Pamitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng para mitra sadaya karangan Uwa Tatang ayeuna nincak bagian ka-17. Dongeng parantos dugi kanalika si Sebul nuju ngahareupan si Darsim sareng bajurinya para wargi mangga urang teraskeun. Untung we aya Mang Sebul para wargi lah ieu tokoh mangga urang teraskeun. Tabeli ngarinya Darsim tu mana? Bajuri menisikan ke mesin akar kasih sebut. Ji, sok merepotkan gitu sampaian mah. Kulut-kulut mah padahan je bener. Linheug mah padahan kena jalan pisalamatan. Kena jalan kesampurnaan hirup mah padahan gitu teh moal meunang gajaran. Ho, aduh. Betul mah teu naon-teu naon, deureuh tidak ngagidik. Meni aya kuung hagampangkeun pisan ho. Ayeuh meni ti ojringnya. Jadi naon urang ditanyakeun itu ku Andika teh luhur. Kena antep itu malah kurang doanya lah. Tunggak kena peribahasa, lauk buruk minum hijah. Tung, kena lauk buruk minum hijah ke jang hau. Jangan aneh, dia maknya. Ayah lauk buruk minum hijah. Diwajan lauk buruk minum pan. Jadi buruk ke pan goreng. Pan goreng, Lin. Nanyakan ngaran si Hadimi di mana pengajar kanan. Loh, baru kita nanyakan Hadimi gimana saja. Aduh, ya aduh-aduh lain kita tadi nanyakan Hadimi mah. Oh, tadi gerak nanya ke si Hadimi. Kumala mun kuring eta sih. Eta naon? Kumala mun tenyaho atau tu apal kanggar Hadimi teh. Eh, kapan jeung si lain nyebut lain? Kita tadi teh nanya ke Hadimi teh. Hari ini nyebutkeun tenyaho. Ih, nyebutkeun lain kita tadi teh ngaran teu mau meru catur manyangkeun cerita gitu. Duh. Cuma kelo sugan teh Darsim. Bajuri ngadila. Ih, balik-balik kana disebutin mah paling sun hese. Dipikasieun ku jelema deui. Coba nunggu lo mah tong browning bebanyit. Kolot ke syariah ini gitu. Hari kuru-kuru teing mah dibejakan. Imam Mang Hadimi tuh gening tuh. Katingal itu dia imana ge. Ayah tangkal kelewi. Eta Imam Hadimi teh. Si sebuah tutunyu kahiji imah nu jauh di eta tempat kira-kira 500 meter. Mohon kita tadi atuh sia moal manyangkeun pilorakaeun. Cinam barengan ku si leing. Deh. Wayahna we atuh baroya lah. Kukuring je rusuh ije di titah nyang paraji. Sebab itu tetangga yang mereka ngajuru gitu. Wah ini buah berot mantan ngajuru. Ngan keganggu ku ada nikah. Juga tukar itu ongkohan kuring mereka dia jalanan. Si Sebul ngabohong majarkeun rek niang paraji. Itu sotenan geus boga timburu yang eta jalma tiluan rek ngadatangan piributkeun. Rek boga itikat jahat ka Hadimi. Geus dituduhkeun mah bajuri jeung Darsim katut santa arinit lempang na tinggaredi. Ari si Sebul gancang mengkoa terus mabal ka jalan ka sisi kebon. Padahal imah Mang Hadimi henteu sabaraha jauh tidinya. Ukur 5 menit geus tepi ka imah Mang Hadimi. Sedang bajuri jeung baturna anu dilejokeun ku si Sebul. Duka geus tepi, duka acan kana panuduhan si Sebul. Bari dina hatena mah si Sebul siri koneng. Kalacat si Sebul unggah ka tepas tulus uluk salam. Bari keketrok kana panto samalah dina uluk salamna make jeung dikawihkeun sagala. Ongkohan urek ngidat tangan tegis wano. Syampurasun kaulanun. Syampurasun. Alah yang syampurasun dia. Memang ibi cece darah manaon geningan. Saurang eweh nunemalan duka ker areweh pribumina. Duka ker di dalapur atau poksi sebul uluk salam dey. Syampurasun kaulanun. Syampurasun. Okna deui geus kitu mah kakarati jero imah ka saurang kaluar. Lalaki geus rada kolot nemalan tajalian Mang Hadimi. Rampes. Kulutrak Mang Hadimi ngalaan tulak sarta panto dibuka. Eta-eta si bedul sasabeuh los-los ka dieu euy. Moal riwa na mah kitu. Nya sugan hou. Kumaha wartos-wartosna nu penting jantawisna di dieu weh. Lain ku kitu boga kolot teh ku nyiksa jeuh. Sakitu si waya uluk salam lamat manisya di tegancang-gancang newalan. Abang kena kermurak lauknya je. Ingat tu bagi saja pais lauknya. Melain kermurak lauk sia si demes. Tapi di daya ni kenhela. Sabar sorana hampir sah sora jeng sok ngamen ka dia. Deh, waya meningatkan tukang ngamen weh. Kumaca lagu di syarat emang. Berkah oi ayin nama jeng sah tu si lain teh. Deh, sekia weh sendirian kena kamanari mbi. Cek si Sebul diuk dina samak di tengah imah.
Ker kadinya ibi nama ker kagirang nyar binih kacang kadele. Lain gu kitu asa teu ngimpi-ngimpi acan euy bari sakadatangan di laing bul. Aya naon aing hajawai ka ieu teh? Mang Hadi migek diuk bari nuna udud. Deuh. Nya kitu we mang hijina mah kuring teh. Rek nadaran ka kuburan Abah sareng geus dua lebaran teu nadaran. Kaduana hayang panggih we jeung waraya di dieu katilu nama keamanatan Kumang Darta teh. Keamanatan Kumang Darta. Aya naon euy meni acara ruas teh? Cuk Mang Darta teh lamun mang parang salse jeung kudu ka ditu dina poe Ahad bageto. Samalah mun aya mah mau batur ti dieu duaan atawa tiluan. Mang Darta rek boga maksud kitu. Rek boga maksud. Kapan kamari ieu tas ngawin ke nyirup mini, leh? Mang Hadi mineteup bangun kaget. Nya kamari mah tas ngawin ke nyirup mini. Hari ayeuna aya maksud naon? Nya sugan eueuh halangan mah Mang Darta teh rek ngayeuh ngaruang imah cenah kitu jelas nama. Rek diganti kuno anyar, ayeuna mah geus sakitu geus ropoh na imah teh kitu. Aduh. Baru kare kuriak euy panjenengan dewek merek salamatan deui atawa aya urusan sejen. Pagetonya poe Ahad rek ngaruangna. Inya pageto lamun bareng mah keur salse ka ditu eta mah batur tiluan mah duh. Insyaallah sugan keur cager awakna euy. Emal Mang Hadimi tuluy ngagegero incuna. Katelah Nyi Eti. Nyai. Nyai. Hah? Nyi Cian cai heula ka dieu bawa ka dieu. Mangga teh sekedap. Emal Nyi Eti Nyi Cian cai teh kana gelas. Telila gancang dikajerokeun. Ari ibu dak saha mah? Sabua nunjuk ka Nyi Eti incuna Mang Hadimi. Naon budak saha incu dewek ieu anakna si Iing? Ya iya khayuh rek kuncenang deung herang. Waru kana ka Iing teh be lain ku kitu mun geus parawan. Beulah moro keneh lin, amuing teuing. Dah aisia nya heuh atuh baheula moro keneh malah acan dilahir-lahirkeun acan. Oh nya anjing. Mangnya boga incu herang-herang boncenang. Bisa boga salaki mang. Ya boro-boro pentil budak pentil kene. Jangkung setan dan awak na umur maka karagana pulas tahun. Aduh. Mbak itu nahar gis eh hayangin mah itu pentak naon kewin ke nya. Aduh. Najan pentil kene gedang kemo bakal jadi kolot murinya nyai. Si sebul ngagonyak. Kanyi Eti kalies Nyi Eti ngalies bari imut terus ngoloyong ka dapur. Ya ilah ka iloh, manis ka keringet mang. Pungu tadi teh kuring tetepung jeung tilu urang lalaki. Katinggali naon para rengis. Samalah nusya urang mah tangtungan age kawasaha lah. Lamun di dieu mah meureun. Sigana moal aya lah. Jelemana jangkung gede bewosan. Hampir-hampiran ngajadikeun kemang bureum we buah bunder teh jeung kuring. Hadena we kuring dibere kasadaran keneh mang. Lamun ngaguh nafsu mah ngumarah-marah. Kenapa asti we salah saurang anu cilaka? Duka diri kuring, duka itu. Tapi ku kuring dilawan secara heureuy kitu. Jeung saha kitu sebut Mang Hadimi neuteup. Duka teuing saha-sahana mah jeung urang mana-manana mah. Papanggih jeung irungna ge kakara karita kuring teh. Eta pasal naon make jeung rek ributan sagala jeung ilaing teh. Ih, ai pasalna mah majarkeun teh sieu. Kuring teh tebunten-bunten acan cenah ngaliwat kana tiluan. Dianggap kuring teh soban. Padahal sakitu tari kuring teh nyebutkeun punten ka manehna. Sanggeus rada jauh nu saurang ngagerohan ka kuring. Sanggeus kuring ngarandeg kalawan ngaliuk manehna nyampurkeun. Ari nu saurang ge ujug-ujug puncereng we ngamuk ka kuring teh. Mani teh sirikna di burial buncelik. Sanggeus dilawan secara heureuy, nu nu saurang deui nyarita. Rada leuleuy maksudna mah nanyakeun ngaran Mang Hadimi kitu. Kulantaran kuring ngarasa curiga sok ingis jelema nu rek boga itikad goreng ka Mang. Nya kuring ku kuring dituduhkeun ka imah nu di pasir teh anu aya tangkal kalawi. Samalah anu saurang mah tadi jajapkeun ka kuring. Ngan kuring ngabohong nyebutkeun. Rek niang paraji sebab tetangga yang rek ngajuhu gitu. Sanggis aridit gancang eku kuring kadia doi. Tak itu mang. Kade mang bisi ngayin kada dia isi ngati-hati. Samalah kuring rek nyumput. Tadi nyumput ke laina siun rek ngintip ete ke kaya maneh na ketan. Namun rek boga itikat jahat megari lah. Didinya kuring rek milu yang hadapan mang. Si sebul ngejelaskin perkara tepung jeng anak buah napas sasmita. Hari tate para mitra bari canyahuan si sebul mah yang etate anak buah napas sasmita nurek ngadon main jeng Mang Hadimi. Sahanya ey moa nurek ngadon main mah gitu keting rek ngadon naun nama ngambisi manihnya terus maluruh ka dia bari tepung jeng mang si ngaji haji mang lah. Tapi kuring malah mualwakan pungan samalah mangge ulah nyeritakeun ka kuring di dieu aya kuring aya di dieu kitu. Tema si sebul sasahat harita teh para mitra.
Nah tu si sebuah tas nyarita kitu samalah bibir nage basuh kene. Di luar kadenge sora nu bubuntenan sora lalaki. Gentak si sebuah nyirilik ka dapur si horeng bener we anak buah Pasasmita nu tepung jeng si sebuah di jalan. Punten! Punten! Sora rada tarik dihara rese menghadimi Nemalan bari ngorejat nangtu. Manga, manga! Berai panto dibuka ana breh semah lalaki tiluan. Geus tegwe timur menghadimi eta lalaki nu tiluan teh nu ditas dicaritakeun bieu ku si sebuah. Hai, hai! Bade kasaha Ki Baraya? Mang Hadimi nanya bari kaluar samalah pantona rada ditutupkeun. Di dieu nu ngaran Hadimi teh kitu? Tanya bajuri nyarita para mitra sadaya. Bari eueuh ka adab pisan, cacak jeung anu anyar pinangi. Duka geus adat ka pangadatan kitu, aya paribasa adat ka kurung ku iga. Kitu dumeh manehna kasebut kucinya. Duka lamun teu bisa adab atawa teu ngarti kana tata kasopanan urang Sunda. Hai, nya samalah kuring pisan nu katelah Hadimi mah. Ari kisanak saha teh kitu? Tanya Mang Hadimi malik tumanya bari manehna geus geuteu adab. Dabongan semahna eueuh kasopanan. Lah kadalah. Kabeneran euy lah kitu mah. Nah, atuhlah. Eta manusia tadi abongkeunna siga nu Islam. Ditanyakeun padumukan ngaran Hadimi ngadonudukeun ka nu sejen. Borok kukuring di datangan penyazennya weh Imah Hadimi. Hari heng nu datangan kukuring teh ibeh nini-nini. Lamun seg tepung deh jeng manusia nu ngalajokin tadi ke semua ditanyalah. Biasa cungurna. Sebal pisan teh manusia gelo. Ya Ki Baraya, ngaran kuring katelah bajuri ya Ki Santa jeng Ki Darhim. Bajuri nerangkin ngaran manehna kitu dibaturna disebutan. Hari lemur matuh banyar karang pamidangan Ki Sanang teh di mana? Sadagan kuring mah di Ciorai. Maksudna Mang Hadimi talete kalawan can wanita unggah ka sema. Ting jaranteng keneh we hareupeun golodong. Maksudna mah weh deui. Rek ngadon pelesiran jeung urang dieu. Samara rodel teuing di sana moanya ngadon pelesiran ka kampung. Lamun deui ke kadayeuh pelesiran mah atuh loba tinggalieun. Mang Hadimi rada mesem. Pelesiran ge pelesiran deui jelas mah ngadon main bejana ai baraya tukang main lain. Wani ngarekeun ka tukang wae ki sana kali tukang mah lain ngan sok rajeun we eta mah ngalamun kitu. Jadi eta ki sana nyaho ti mana atuh kuring sok pirajeuneun kana pelesir? Wah, aya we bejana ongkohan kasebut bangsa jadug mah atuh. Boh jadug main, boh jadug jawara sok ka emper-emper jadi sabiur hiji. Kuma kira-kira namun persiran jeung kuring bisa disambut? Bajuri nanya kana pamadegan Mang Hadimi. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Para mitra sadaya, kumaha atuh Mang Hadimi cerita? Mang Hadimi sakedapan mangahuleng malah ngagerendeng jeroin dadana siga nu ngarasa bingung. Duh. Kumaha nya ditolak ku aing pasti ngajajeleh. Ari dihaminan teu boga duit. Aya ge duit itu nininya barudak gegeletekan 15 ketip. Lamun dipake ku aing saleuheung, lamun aya milik bisa meunang, kumaha lamun eleh? Di mana keur mayar ka dina barudak sajabati kitu? Kana pasti aing digambreng. Nah bener kitu ye jelema rek ngadon main atawa rek ngadon nyeun bibit rurujit biang kaonaran di dieu. Moal baturna si Sasmita mah kitu. Bari teu kungsi main bakarat jeung aing manehna medok. Deuh. Kali kumabehna we nya ge anak buah si Sasmita. Paduli teuing nah nyeun kaributan di dieu ulah majar kumaha. Kana pasti ku barudak di dieu dikerepuk kabeh. Kitu gerentes hate Mang Hadimi. Malah boga timburu yen jalma nu tiluan anak buahna Pasasmita. Memang teu salah tina taksiran anak buahna Pasasmita. Pok bajuri nanya deui. Kumaha Ki Baraya? Rek disambut nya kuring? Bajuri neuteu. Nya ari sakadar pelesiran mah teu naon-naon. Sok wae arunggah heula. Ngan pelesiranana moal di dieu, sabab hareurin urang ngadon di ditu we di barudak jeung di ditu mah pada nyingku ngarah nyingkur deui. Akhirna Hadimi rek nyumponan kana kahayang sema.
Salacat geus kitu mah tiluan pada arungna. Si Sebul harita gentak ka dapur deui sabab waktu manghadimi keur sacarita teh si Sebul ka tengah imah. Ngadedengekeun samalah make noong sagala tina liang konci. Bener semah anu ka manghadimi teh nyata. Anu tepung jeung si Sebul ceuk sarerea dariuk. Gek sarerea dariuk dina babalean ditepas. Ari manghadimi harita ka jero heula nutupkeun panto. Maksudna mah rek nyokot duit keur modal main jeung rek ngabejaan si Sebul. Nu harita si Sebul nyampak keur ngobrol jeung Nyi Eti. Incuna manghadimi. Pok manghadimi cacarita setengah haharewosan. Ngabejakeun aya semah tiluan rek ngadonna marag main. Sanajan si Sebul teu dibejaan geus nyaho kana maksud jelema nu tilu. Sabot manghadimi keur ka jero, pok bajuri nyarita ka baturna. Setengah haharewosan rada jubajebi nguntup nguyup ngahampas kana waruga manghadimi. Ari panyana dewek mah euing ngaran hadimi-hadimi teh ngora. Heuh, mora keneh bari jelemana jangkung gede. Da eta we ngaran hadimi geuning buktina mah pecek rek kitu euy. Sakeupeuh jeung bajuna manusia segede cicir kitu mah digitik sakali ge moal teh nyepot teh majus euy. Tapi eta si Abah mani eueuh hate ngarebut waktu manehna eleh main ku si hadimi. Lamun harita jeung dewek sigana rungkad carehamna ku dewek jaba duitna ka konoa ku dewek. Rindu hati kana si kitu si Abah mah euy ngan manehna inget. Kalau jadi pamajikan keur gering kawan basa kamari ge dicaritakeun ku si Abah kareupeun lain. Lamun si Abah teu boga pikiran kadinya mah inget kana jadi pamajikan keur gering. Kana pasti euy kituna teh sakumaha diceritakeun ku eling bieu. Sedang adat jeung wawanen si Abah teh ya atuh piraku teu apa. Nya ge manehna geus nyedek ka aki-aki. Buktina si Jabrik jeung si Warso basa kamari kasaksian ku sararea digitikan ku si Abah. Kawan ambil-ambilan meja malejer aduanana. Tema santa si Janumang meunangkeun kana jadi guru. Keur kitu guru tak manghadimi kaluar make calana pangsi hideung kalawan dikampret sagala. Beubeur kulit satampah ngajeplok. Sedeng dina palebah cangkengna dina sela-sela beubeur nogel beusi siku-siku. Ari si Sebul geus mihulaan init dititah ngintip di pipir imah. Nurek dipake main sabab harita dicitah ku manghadimi. Nama tu urang parindah ka ditu kisana keneh cai-cai mangkewe di ditu lah sabab di dieu mah ninina barudak keur nyaba ongko. Manghadimi ngajak pina nitah ini harita teh parawargi. Ari kartuna aya di dieu baraya? Kartu naon wae? Banyak kartu ceken aya, kartu domino aya, kartu per boga. Rek sindir ge aya pokona mah kumplit. Eta kartu domino ki baraya. Sebab guring mah resep kena main bakarat, resep kena ieu miritna. Rasok wae rek naon-naon geda kartu mah kumplit. Tema manghadimi para wargi. Jerut tarurun tuluy ngalaleos. Manghadimi leumpang ti hareup dituturkeun kunu tiluan harita teh. Da puguh tempat nu rek dipake main teh rada deukeut. Teu kungsi 2 menit geus tepi kana dijungjung. Kalacat arungah ka hiji imah gek dariuk dina sama. Nu geus ngagelar ti tadina. Ari si Sebul mah harita ngadedempes wae di pipir di baturan ku anakna manghadimi. Nu katelah iing bari ngawarangkong satengah haharewosan. Nyadu dimaksud si Sebul badami di mana eta semah tiluan rek ngadatangkeun piributeun. Manehna jeung iing baris ninghareupanana. Rek naon itu kibaraya rek bakara teh atawa ceken. Manghadimi tumanya para wargi sadaya. Harita teh. Kanu tiluan bari kartu geus disadiakeun jijireunana aya tilu rupa. Bakara teh ibaraya lah. Margancang ngarudna. Tema bajuri nada-nadana setengah ngaledek ka manghadimi dianggap lauk ciburui. Teu naon bakara pek, apek atuh dirinya kibaraya nu jadi bandarna. Manghadimi ngasongkeun kartu domino. Heh. Moanya semah ngabandar biasana ge pribumi. Sieun karurun kitu dumeh ieu pasangan tiluan nu pasangna. Bajuri suraseuri. Oh, lain cen karurun atuh. Ari perkara eleh jeung manang mah adat ngaranna ge main. Ngan ieu mah bisi dirinya rek ngabandar. Temal manghadim geus kitu mah para mitra termarain. Manghadimi jadi bandar harita. Di baturan ku saurang tatangga milu menurunan modal. Kabeneran mungaran manghadimi mah ukur narik hiji atawa dua dibayar di antarana. Nu meunang teh bajuri jeung Darsim santa mah ngabulasin. Ngaso heula para mitra ngaso.
para mitra kaum dangu. Tekungsi setengah jam para wargi sadaya. Duit modal Mang Hadimi jeng baturna kali lima ketip deui sedeng bajuri pasangna di gedean. Harita teh para mitra ayah kena dua perakna tiluan. Tapi Mang Hadimi si ganu tenang sanajan duit kali lima ketip ge tegali deur teu sieun. Ya sabab ayah kena tanggalan baturna make erloji tenang wae maneh mah teu sieun ele. Nya atuh dikeresakeun harita Mang Hadimi narik duit tilu pasang. Dar kartu dikocok di bajuri jeung baturna nu duaan pasang di gedean. Ana berai kartu masing-masing dibuka Mang Hadimi ukur mayar kasan tak sorangan. Kitu gengan satalen sedeng bajuri jeung Darsim karuru. Kudasar kitu bajuri ngerasa panas pasang di gedean dan cik pinggirna sugan eleh dua kali bisa katarik ku pasang sakali. Daki itu para mitra rata-rata kesebut permainan nu ati. Menang ku menang na sok bekingan tabah yang lebih gede menang na situ. Eleh komo beki panas sayang katarik duit kadangkala di mana duit ge sebeat luas ngagadekeun pakaian atawa ngajual situ. Pangaruh setan teh ya atuh tong boroning kanu boga lampah goreng sanajan kanu boga lampah hadege. Setan mah teu waleh ngagoda para mitra, teu waleh ngabibita kana jalan picilah kaeun. Bibita teh sok pasang sendiri cing katarik kitu. Ya iya nu wae pamainan dilarang teh para mitra boh ku agama, boh ku dari agama kitu. Nu wae pamainan dilarang teh iya jadi masalahna. Setan teh ngaganggu terus atuh. Sifat pamainan tadi jadi sebatin para mitra nurhan main mah eleh ku eleh nah hayang duit katarik deui menang komo menang cenah para mitra hayang duit gede menang nah kitu nu mawi tetep beda tapi da emut emut teu aya nu beunghar tina main cenah kitu kajabi banar ana tanapi nu boga lapak kitu para mitra boga imah kitu nyokot tina ieu tina kak tina tong neme para mitra kae aya hasil itu, lawan rek nyieun pamainan deh, nyieun tempat dan ngayakin tempat dan untung para mitra. Lantaran eta mah geus pasti sewaan gitu. Ngan lah, kita bina-bina teh rejeki waduh ka kadinya mah gitu. Mah nggak urang teraskin perawat. Para mitra anu mulia, tapi harita bajuri geus eleh kana opat kalina teh teu ka ciri-ciri nu sieun koredas kantong. Samalah dina hatena sieun kuncin siahkeun siah bari ceuri koneng. Tai-tai tikat goreng geus nyayang jeroin dada samalah harita make ngagerendeng jeroin dadana. Sok geura rurun sia duit dewek tina pesta ku ilaing. Teu nyaho direweng sia ku aing. Pira manusia segede cakung kitu ge moal sabara tanagana. Batur ge ukur saurang bari sieun cicingeun kitu campieul geus cacingeun. Kiceupna sabadug sakali diciprat ku si Santa ge moal teu majus langsung. Kitu gerentes hate bajuri muntuk nguyuk na hampas ka Mang Hadimi dianggap cacing sawi. Nu moal sabaraha tanagana, moal sabaraha pangartina jelas nama bajuri ujub jeung reueus rasa maneh aing jangkung gede. Aing nu pangpinterna tina bab dunya persilatan, rasa maneh aing kuat ku teungeul. Dasa memang nya ki bajuri lain jalma nu ipis kawani. Nu malarat ku pangabisa dina gerakan cepet naker. Bari bogat enggulan anu berbobot. Kitu sotenan kanu sejen ari ka Mang Hadimi walau alam. Sabab can pernah ngalaman patelak ngadu jajaten. Dikersakeun para mitra sadaya. Duit Santa jeung anu Darsim koredas tenyesa sapeser-peser penyon. Tenyesa sapeser penyon ge para mitra samalah. Manehna areureun da teu boga deui dekeur pasang ngan bajuri sorangan masih madep. Kalima kalina bajuri diparengkeun meunang cetep pasang deui di gedean. Hasil deui samalah Santa jeung Darsim diberekeun pasang. Eta hayang puas si anu Mang Hadimi jeung baturna karurud kabe. Harita duit Mang Hadimi kari 5 talen. Jeung anu baturna pok bajuri nanya bari hatena seuri. Kumaha ki badaya? Rek terus eta wae samat ayeuna wae. Sabukaan deui. Pokna bari neuteup kana beungeut Mang Hadimi. Ieu lain hayam lisung kuring mah ki baraya. Sok-sok we kadinya malah. Aya alusna duit dirinya tamplokeun kabeh. Ngan kuring bali ka imah burini jadi tarasan meureun. Temal Mang Hadimi bangun tenang. Sedeng baturna nu milu nurunan moda geus noe deui kana tuur maksudna manita eureun.
saba duit dina pesa karisa bengol, tapi Mang Hadimi kalahkan itupan. Hehe, ayah kuruaski Tuki Baraya maka jemputkan kajian burini balik dari Tarsan. Hahaha. Bajuri meni asa suka maka ngabarak katak sagala. Mua dikepakkan di KB Ki Baraya, setik-setik malah ngerada manyang gitu. Okna, canggis narima kartu norek dipiri, Bajuri maka ngareret hila kana duit harupun Mang Hadimi kari lima talende. Tong Bajuri pasang lima ketik, rai kartu dibuka ana breh genep. Sedeng Mang Hadimi opat, atu duit Mang Hadimi ngaleong di lima ketik, kari tilu talen. Sok di Bajuri pasang lima ketik, tapi ku ayina Bajuri paling pasang, sabab waktu dibuka kartu nangan tilu ari Mang Hadimi lima. Lima lila-lila mah Bajuri-Bajuri kari dua perak deh. Samalah Santa jeng Darsin dicarek ulam yu pasang. Sok duit nu dua perak tekabe dipasangkin. Harita Bajuri mirip kartu menilila naker da puguh mirip na seetik-seetik. Ana breh ngan dua mata, manehna menta ditamah kartu. Golosor Mang Hadimi merek di kartu hiji. Sedengkin manehna teu ditamah, sabab mam kartu na geus genep. Cek pikir narek ngadu milik ku mata genep. Ana breh kartu Bajuri nu ditamah hiji teh lain ngadatangkeun pika bungaheun, malah ngadatangkeun beureum beungeut dume eta kartu. Jadi jeblong. Atuh teu bisa kumaha duit anu dua perak ditarik ku Mang Hadimi. Didinya Bajuri narik napas panjang, malah ngareret ka Darsin. Teruskeun wae teh Ki Baraya atawa sasalaman wae. Mang Hadimi malik tumanya kana pamadegan Bajuri. Bari duit mayak hareupeun Mang Hadimi aya kana delapan perak meuleum. Sedeng Mang Hadimi jeung baturna ukur ngamoda dua perak. Ngaso heula, kumaha tindakan Bajuri para mitra sadaya? Ngangga. Ngaso heula, ngaso, ngaso. Para mitra sadaya, harita para wargi sadaya Bajuri nyarita. Kana ira-ira kuring ka dieu deui, ayeuna mah hitung-hitung perkenalan heula Habaraya. Kemal Bajuri bari ngisutan kesang nu rembas dina tarangna ku tungtung kampret. Ngan menta we kuring keur ongkos duaneun Ki Baraya, moal hade kuring balik ngali keureuh mamanya makanin jauh. Pokna. Bajuri waleh menta keur ongkos. Yeuh, panjenengan kuring mah rek dituluy keun nepi ka subuh Ki Baraya. Teu naon-naon rek ngasah ngeusan mah. Satadina ditanya sotenan bisi hayang ngoredaskeun pesa kurang dieu. Atuh keur ongkos balik mata. Mang Hadimi ngasongkeun duit para mitra. Harita teh. Sabaraha ieu? Ki Bajuri ngalian duit tina dampalengin pamere Mang Hadimi. Genep baru, temala Mang Hadimi. Tadi adi sadaya ke para sepuh matos ngartos, sabaraha ai genep baru. Ai genep baru teh nyaeta lima ketip. Ai genep baru teh lima ketip, gitu. Ai sebatin satalen tilu baru, gitu. Satalen teh tilu baru, ari satalen teh, gitu. Sarupiah teh opatalen, gitu. Aisyah rupiah teh opat talen, saperak, saperak teh opat talen. Wah, ayo, di saperak payu kena naon cina. Bahwa lama itu duit genep baru teh nuli maketip, gitu. Wah, payu, wah, hati bisa mau dinaon, mau dinaon cina para mitra mangga urang terasi. Nah, cukur ujeng aduh barang bere teh Baraya. Sedang kuring tiluan eleh na ayah kena tilu ringgit na, argi celek-cetek, mere ongkos genep baru. Ing, kira-kira tu Baraya. Oh, hayang dibere sabaraha atuh. Sakitu gede bere kukuring gue anyaran tepung kiraku. Terongkos karena sado teh cukup sakitu tiluan malah nyesa kene. Sedang kuring menang oge ngan sakitu nak katingali ku bisa nak malah dipesakan nge. Kan dipesakan pesakan acan kukuring. Komo balik coba sakuring main jengaran sisa semita. Harita manehnya minta keur meuli baso. Meuli bako. Sudi bere sepeser-peser acan kukuring. Ki beri sotena lain kuring ikhlas ngan abongan we make jeung ti bubun cereng sagala nemongkeun huntu rek ngajago. Ditiap kuring harita rek ngiris muringis ku gosi sasmita. Harita lamun kuring geus ras, yeuh teu ras ka kolot kalawan geus rayap ku incu. Jigana diasa an ku kuring pangabisa manehna. Beunghar sotenan si sasmita ku perkara dunya, ari kana kabetusan mah Allah betusna nahaon. Lamun ngaraksuk awewe si eta mah nya. Jadi kesebutkan tukang bobok, tukang carok, teh lolobana mah tukang ngingkap-ngingkapkan anrok. Mang Hadimi akhirna ngadon ngajajeleh pasat mita. Daharita, para mitra sadaya.
Puguh we keur bajuri ngarasa keuheuh dumeh manehna eleh main bari menta duit keur ongkos di berengan 5 ketip alias genep bari. Katamah-tamah ngadenge caritaan Mang Hadimi ngahampas ka pasapinta. Tematak aneh nafsu ki bajuri nguniang kalawan teu loba nu dipikir. Keur mah bajuri nguntup muyup ka Mang Hadimi kari-kari ayeuna aya caritaan kitu. Sat bajuri nyabut peso balati sarta disantongkeun kana palabah beung Hadimi anu meh antel pisan. Terdim, tunggu kita weh, asungkan dari mesan dewek. Sok, bergerak kumajilai, ha? Usik yang diamblas dia sama peso, karena gengerong ilai. Bajuri marentah kabaturna sangkan ngarbut duit numasih keneh mayak haripun Mang Hadimi. Nutu bisa hojah sabab sama peso balati nusak itu sikit na nyantong pisan kana beuheun. Ari baturna numilu ngamodal gawe olohok mata simeuteun bari tuur ngaroroncod mangpaurkeun ku perkara Mang Hadimi. Harita duit anu mayak hareupeun Mang Hadimi teh dirurud ku Darsim kalawan diasupkeun kana pesta kampresna. Korejat Darsim jeung santating korejat nangtung. Bajuri sajroning nangtung tetep bari nyantongkeun congo peso balati kalawan nyarita deui. Waktosna sae para mitra. Dwi ka dieu heula carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagipati. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun nuhun mangga wilujeng kantun bae ka sadayana permisi.